Monolog Sunda anu judulna Bingung. Nangtung sabari ningali jendela pandemi ayeuna abdi asa hariwang kehidupan nepi ka hareupna. Abdi bingung bakal kumaha saterusna. Kaayaan kieu wae abdi asa kanyerian. Abdi sieun bilih abdi teu tiasa sukses. Ya Allah, coba anu kos kumaha deui anu bakalan kaalaman ku abdi jeung kasararea. Mudah-mudahan pandemi teh tereh. Anggeus abdi hayang asup sakola, abdi hayang kapendak rerencangan ya Allah. Tapi abdi kudu sabar ngadapan coba. Ieu mudah-mudahan abdi tiasa ngalewatan coba ieu sarta kudu nyiapkeun diri kangge masa depan abdi.